Thank you.
Thank you.
Mendra Winulan Sastra Tinuara Panjiang Enga Wuwus Negih Kanda Purwantara Purwa Hartosipun Wiwitan Tara Hartosipun Kraton Karaton ingkang dianggo jejer sinarita boten wenten malih kejiabi ti salabeting pagelaran Jawi Kraton Nagara Purbakansana Nagara berat benghar ingkang dados nalendra dudutelu duduloro Anging sewiji-wijina hingih mangnusa pengawak denawa kekasihipun bibisik Prabu Purbasakti ingkang sampun wonten ing setingil binatur rata lengah ing dedampar dentapin lalipiting sosok sari nenggana waretna Lemek babut prang wedan niki nanda widajebat kasturi lan sinebaran sari-sari. Mawe sing sarwa busana endah ditaretes inten rinuk mi murubmu biara kadia kunangkuna. Remagan klian patih purba denta. Lan suwiji senopati kalapi deksa sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor nalendra watakuanto sang nalendra gagah sakti mandra guna tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandra gunaan Mengawakan jangkung gede si mardada bewa si merostaya papadana pasemun lirbang barongan upamangan deka gelegerin alas bengkah sotsan nyorot nandingan surya kembar. Anu dina waktus isang nalendra kenging kabungah anu luar biasa wireh putrina anu kakasih Dewi Purbaningrum parantos tutas tina masantrena kalayan parantos pinuh kudidikan rohani lan jasmani nyaeta ngudag ilmu bab kamanusaan Sadayana sami ngantos kana dawuh nalendra teu aya anu wantun batuk-batuk acan pangaruh tina luhurna wibawa sang nalendra iya saur nira dan anak panjang sinungki iya senengi sabda sabda oh.
nening asih. Ya tening asih. Ya kang asih. Busana maneka warna, busana maneka warna, maneka warna. Seritimun ing pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna, serba kapus pitengu dianang yang pajeraking sarwa rukma, ya sarwa rukma. Renggeng manik narawata. Salabeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Purbakansana, Sang Nalendra Bibisik Purbasakti, Temagantian Pati Purbadenta Lan Senopati, Sami Tungkul Hamari Keludat Jemah Narimang Sabda Ajrih Ningali Pamor Nalendra. Watek wanto Sang Nalendra Gagah Sakti Mandraguna tutas tina katimulan kagagahan ngandika kawadaling lisan maka tentu ngandikan ibu anu payus dipi agul kalayan dipi reus lan senopati yap kaharep kaulah Sri Paduka Gusti Pupu Dening Ati Abdi Gusti nampi kana pembage kalayan nyuwun katampi sema pangabaktos kunyu panjenengan ditarima pujastuti sampean kalih nati eta tansah diajeng-ajeng aya pikersaeun naon Sri Paduka hehehe ulah anak tenang we paduka abdi gusti nampi kana pembage kalayan ngahaturkeun sumrah baktos kahunyuk panjenengan hak ditarima kahunyuk kakang pati nuhun ki adi nuhun nuhun ditampi kula kalihna ti eta aya pikeresaeun naon ieu teh purwa panjenengan kersa ni malam tansah diajeng-ajeng Gusti tak kieu geuning aya kagungan karaton sisi jalan teh iya Urwa dihaturadan linggi leres. Saperkara mah hayang panggih, hayang ngobrol kieu ngarariung. Tau. Da ai anu aya patula patalina jeung kaayaan nagara mah urang teh geus rada rine. Anu demo geus rada areureun.
Rada tiis karasana tiis seuli herang panon. Leres paduka. Kadua na ti eta ngahaturkeun nuhun Ki Adi parantos tiasa nyaosan kana pangangkir. Leres Gusti. Sajaba na ti eta kaula teh dek ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna ka Ki Adi, ka senopati, ka sajumlah aplatur nagara, ogi ka sajumlah masyarakat nagara. Anu parantos nyiring ngarojong nyingkilkeun baju leungeun keun sakatuhu, nyaeta dina mangsa ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan balarea. Tibalah kalayan menta supaya dironjatkeun deui dina naon rupaha pengabdian urang ka nagara jeung ka bangsa. Diestokeun paduka. Diestokeun paduka. Melihan ai masyarakat di dinya mah kulan Gusti beulah tongoheun pada larang mah parantos nganuhunkeun ku seueurna proyek ayeuna can tina air bersih. Nya kalaresan kapan lurahna teh anyar demi 2 minggu ieu teh. Nya juragan Anik. Nya atuh tina pangwangunan sakola-sakola SD aya teh kengeng bantosan anu parantos katingal ka diwangun kulan Gusti. Heeh. Atuh dina pendidikan aya sakedap dipan bade nyebar ngeunaan puad. Puad di mana? Puad eta sesepuh tinya ti Ciburial. Ish. Eta mah kiai atuh. Ciburial Ciwidey. Ari Puad teh nya eta pendidikan anak PAUD sanes Puad. Pendidikan anak-anak usia dini. Kitu kulan Gusti parantos disebarkeun kangge piguruanna mah ka tiap-tiap kampung ngeunaan pendidikan. Da puguh nya kitu kapan ieu nagara urang teh mareyogikeun sumber daya manusia nu berkualitas. Hag syukur syukur syukur. Kitu kulan Gusti. Sok lebar temenan upami ninggal kana sawatawis kaayaan nagara anu parantos sakieu. Harenghengna kulan Gusti. Pajejet kudu deuleuan taena mah urang ngeureuyeuh we. Keuneu anu parantos ruksak mah. Nya ayeuna urang omean deui. Utamina nya eta dina ngadidik marurang kalih waktos eta teh anu laras-laras kedah micinta ka lemah cai sorangan. Kitu kulan Gusti. Ya. Kahiji micinta kana lemah cai sorangan, kaduana micinta kana budayana sorangan. Heeh, alus alus alus. Margi katinggal aina teh barudak-barudak teh eda kaulinan di buruan teh parantos ampir leungitan. Mode gonang, galah sasalimpetan, encerak. Iya. Ayeuna mah parantos digenti ku PS barudak teh kulan Gusti. Iya. Eta we anu apa teh si Pombob. Iya. Sareng Doraemon. Doraemon. Kitu kulan Gusti. Heeh. Sok ronjatkeun, ronjatkeun. Sajaba na ti kitu kaula teh ieu teh luar biasa meunang kabungah teh Ki Adi. Leres. Kulantaran si Nyai ayeuna heuda kumaha atuh kabawakeun ku anak kaula teh. Tuang putri anak kula si Nyai Dewi Mustika Dewi atawa Purbaningrum anu sasatna teh manehna mah ngulik kana ilmu bab kamanusiaan jadi kabawakeun kaula teh. Eukeur mah ngulik kana bab kamanusiaan da puguh si Nyai mah anak kaula da heu manusia.
malah loba lalaki nu katarik kataji ka pati-pati ka pentang asmaragama, loba jajaka nu kaedanan. Wuh, marukana ungapoe teh cing salalember pahade-hade kanaraan. Ditabeuh we telakson teh marukana tutot. Maksudna mah meureun ngahlaran. Kitu ngan da si Nyai teh atuh acuh ka lalaki teh. Ngan tina kaacuhan ieu si Nyai melang aing teh. Melang kumaha? Heuseun sieun teu bogoh ka lalaki. Paur sieun jadi nona igun aing mah. Anah moal Gusti. Piraku. Anu jadi kamelang teh eta. Ngan deui pati-pati kaula boga minantu oge hayang ka jelema anu saluhureun kaula kakayaanana. Kitu lain pi duit aing mah. Naon sababna bisi sangsara engke ditinggalkeun paeh? Kitu budak ngan hiji-hijina. Ai jodoh mah panginten Gusti kumaha? Ceuk bogoh murang kalih we. Oh nyeta, loba teh teu nunuturkeun bogoh teh pan kaitu na mah amurasut. Sabab ngan ukur samet bogoh wungkul mah wah. Hartina meureunan. Kudu geus dewasa ngaran-ngaran kus boga salaki teh nya. Kantenan, kantenan, kantenan. Tak kitu Ki Adi, malah kaula teh sok kabita ngadengekeun sejarah-sejarah nu geus kaliwat. Make jeung di nagara diayakeun pesta saemara sagala. Lamun teh masih Nyai beuki dieu beuki loba nu dararatang heueun nu bogoheun timalat dek di saemarakeun. Keun bae patih jadi jago saemara lamun teh mah ayeuna si Nyai aya nu ngaharepkeun dek dipentes we tanaga jeung pikiran pikeun milih jodoh si Nyai mah urang saemarakeun we wayahna maneh jadi jagona teh kira-kira na sanggup. Paduka Gusti pupu dening ati dina leresan dieu tadi oge pan bujeng hinga ka punut marganing tanaga larapati ge kasangakeun. Karesep teh teh lalajog geulut teh aing ge. Da eueuh deui olahraga anu sok dilalajoan mah lintang ti tinju jeung sepak bola. Iya. Persib ge pan eleh lumayan Gusti. 3-1 leuheung lamun saeutik elehna teh da 3 geuning. Jeung mana? Sareng Persija. Nya. Heuda, biasa ai main mah eleh jeung meunang, heuh. Leres kulan Gusti. Ngan eta we atuh da mun di kandang jeung mineng teuing elehna teh. Nya. Kitu kagila-gila keding kulan Gusti. Nya. Bari pamain teh meuli teteh. Nya. Padahal lamun abdi mah bangsa abdi dibeulina. Iya, wah resep panginten Gusti. Iya. Bisa maneh nyepak bola, ih kapungkur oge marukana tobros tar rambang bola teh. Iya. Ku bola sanes ka duruk. Ora karep wae sia. Kitu margi latihan mah sering abdi teh nyepak pun bojo. Iya. Kitu. Tak kitu Ki Adi. Pokona lamun diparengkeun si Nyai menang jodoh wah 40 poe 40 peuting aing mah. Nya. Kitu pak pangaosan 15 peuting. Papai ku aing Kiai teh kabeh. Dodog penca jeung sajabana wah
sanajan aing boga anak awewe geus gede, biasana parsinga Depok masuk dipake nunyunatan. Ya, tah ieu mah dek dipake ngawinkeun ku aing. Si Nyai teh cenah abrag-abragan dina singa Depok. Lamun bisa mah aing hayang leuwih mung singa Depok hayang singa Nyaan. Gitu. Gitu kulat gusti. Saya pisan teteh ide teh. Iya. Naha alus kumaha? Cen moal mayar panayagan singa Depok. Naha? Da panayaganana dihakan ku singa. Timalan timalan. Lir Pendra. Barang nu curaos dina rasa kabungah manah kagungan putra istri geulis kawanti-wanti. Memang ieu putri teh parantos kasohor ka mana-mana kagelisanana. Mustika Dewi atanapi Purbaningrum. Kukituna ieu utusan ti nagara Astina Resi Dorna miwah sadayana para Kurawa ngaleut ngeunteung ngabana aleut ngumat-ngumat jatang pina. Wireh putrana Prabu Duryodana Raden Mandrakumara katarik katajika pati-pati kapentang asmaragama ku ieu sang putri. Sorak hambal-hambalan. Sorak kana daya. Kana daya, kana daya. Ana dirada meta. Ana jaran medal saking kerongkeng. Pranyata ana apa? Oh, ana dayo geuning Gusti. Aya tamu paduka. Tamu ti mana? Katinggalna mah ti nagara Astina geuning aya kasepuhan Resi Drona. Yap, yap, sadiakeun di pagelaran. Tilu, pikeun tamu-tamu nuliana. Geuning naon itu teh nu disareret? Wow, kareta-kareta Gusti. Nah, mawa jampana dulu itu nah, hanya pesta-pesta eta teh kitu. Oh. Mangga ligih. Wayahna tampi tamu bulah ditu. Sae Gusti Mah. Romeo. Sampurasun angen. Rampes paman. Datang neratangan demane wapagulingan rana. Kedayok ingkang sampun prapta, sampun prapta. Aduh anger, semah pangabaktos itipun mang. Nampi nuhun haturan rawuh kasubuan mangga ligih. Sumpah kapi hatur mangga ligih. Ngenakeun ieu pun anak. Tuang putra teteh laras pun anak. Aswatama ngarana. Luh bagja. Aturan rawuh sepuh. Nampi. Mangga tamu-tamu nu sapalihna supados di pagelaran tilu bae. Anger citrak situ mareksa parto marmo wirupaksa daruk citra-citaruk cita sumati jeruk. Nggih. Mangga lingih di pagelaran tilu wae eta jajarkeun gotongan-gotongan emas picis kumaricing inten jumanten. Mangga.
Ambarwata Suta. Pingah Amar Wata Suta. Pingah Magiri-giri ningali dedayo bingah Amarwata Suta bingah kagiri-giri ningali dedayo ingkang sampun prapta ningali dedayo ingkang sampun prapta dedayo sampun prapta ingkang sampun prapta Sang Nalendra Prabu bingah ningali tamu sasatna ieu teh anu dikenal pisan Resi Drona anu kasohor ieu teh hiji sepuh anu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kagungan padepokan Jajar Sokalima nah asa kagunturan madu kaurugan menyan putih sepuh haturan kasepuhan nuhun anger nampi kana pembage ieu tuang putra taleres ieu teh pun anak anger mungan saese asa ese saeseina ngan hiji-hijina anak teh teh namahan deui mangke nya kabur-kabur bojona nya wilujeng tepang atuh pun adi Aswatama nampi nuhun bae aturan rawuh sepuh dupi ieu teh patih kaula ieu teh aduh nuhun-nuhun nger nuhun-nger nuhun-nger gararagahnya urang dieu duh nya kalayana atuh ieu teh reuwas nu taya papadana ai kabingah makomo ai bungahna dipoe ieu kaula teh sasatna kagunturan madu kaurugan menyan putih anu arang langka pisan tiasa tepang sareng jalmi anu kasohor tuh dengekeun Aswatama nepi ka kieu wibawa jeung ngaran kolot nepi ka nagara ieu ngaran ama turutan kumana nya sanajan hirup ngalalana salirana tapi aing ngareuyeuh nikeureuh mah geuningan dina bab usaha naon we sarek daek sabab bisa na kasohor jalma teh ku karyana nya ku gawena tak kitu turutan matak tuluykeun ieu pasantren Jajar Sokalima teh engke nya alhamdulillah anger kumaha kasepuhan di Jajar Sokalima teh aya teh parantos luar biasa canggih na kabina-bina parantos jadi pasantren modern parantos sagala komputer laptop pokokna anu dalalaptar teh ayeuna mah ti kalangan tengah kahanapan arang langka ayeuna mah seseueurna ti kalangan tengah ka Cianjur nya kaluhur aeh tah kitu anger komputer oge internet oge parantos kortu duo ngalangkungan milenium ieu Pentium 4 dina milenium ieu teh alhamdulillah atuh nuhun kitu ceung mang oge engke mah bilih ieu mah bilih anger bade hubungan kareng mang teu kedah ka itu dina internet
www nya teh mun cek bahasa Inggris mun www dorna docelang .com meureun ta eta heukeun bae atuh naon sia teh iya nuhun sepuh nuhun kitu punten emang ngabeki heureuy eta teh sakola teh iya sajabana ti mang beuki heureuy teh beuki udud eta teh iya numawi oge kitu laras salajengna atuh aya naon sepuh engkieu anger tapi punten eta jauh di jogjog anggang di tiang teh mang teh bilih ngarepotkeun panginten ngaganggu anger nuju sibuk panginten di dieu anteun-teun teu sawios teu sawios teu sawios sareng punten ieu teh bade rada lami meusan ngobrol teh sanes teu apa mang kana tata cara etika nyemah ya yeah. Da aya nyemah mangeringan komo lamun ti peuting mah ulah leuwih ti 10 menit komo lamun pribumi geus heuy buru-buru pamit nya kitu tapi punten ieu mah bilih lami ya mangga mang teh salarasna mah kautus nu jadi ratu ngemban timalan anu jadi raja ti nagara Astina saperkawis dua perkawis tilu perkawis saperkawisna nyaeta baktos kan salira jeung anger ti anger Prabu Duryodana olo nuhun damang sang Nalendra Prabu aya hibar dina waktu ayeuna kaduana perkawis mang teh kieu kapetokna ku sang Nalendra teh kumaha wireh sang Nalendra Prabu Duryodana teh pan kagungan putra pameget Prabu Suyudana teh kagungan putra pameget dupi kakasihna Raden Mandrakomara sanes Raden Komarudin sanes Raden Mandrakomara sanes Mandra lanceukna omas sanes iya atuh eta mah kasep tayu malangkung leres nya kasep ngalangkungan Asep Syahroni nya 11 12 yang lurah anik mah kasepna eta budak nya rada sipit leres nah ari eta putra sang Nalendra teh sasata parantos remaja putra nya eta budak teh keur gering nang tunggalang layung peuting tega kana sare beurang tega ningalkeun barang daang si horeng si manah koreng eta budak teh keur kaserang panyakit birahi nya eta kapentang asmara agama ku wanoya lami tilami eta budak teh belak-belakan wireh katarik kataji ka pati-patina teh sanes kumulian tapi kutuang putri kukituna manawi eta tuang putri teh acan kagungan bebene putra Nalendra ti Astina bade ngaleuleuhkeun ka tuang putri manawi bahan katampi mang teh jangakeun sejapang lamar jangakeun sabda pang lamar ku kituna tingali di luar gotongan mas pisis kumarincing inten yumanten nah kinten-kintena teu acan kagungan bebene eta tuang putra mang teh kapeto pikeun ngadugikeun amanat Nalendra kitu kaayaanana tak
kitu na mangga ayeuna nyuhunkeun walerang anu pasti. Upami teh mah ditampi ieu panglamar mang panginten wangsul deui. Bade ngabantun itu putra naraja. Kitu badawi teh teh. Bade ngalamar. Bade naroskeun naha kinten-kintenna bade ditampi upami. Ieu panglamar ditampi. Panginten, ayeuna keneh oge aya utusan ti dieu astina pikeun ngabantun eta calon panganten pamaget. Tah kitu bari sakatenan urang rengsekeun pertikahan. Iya, urang walimahan di dieu. Malihan ayeuna teh waktos teh aduh ninggang dina rejeki teh. Ninggang dina waris. Jeung mah oge. Kumaha kinten-kintenna anger? Ieu tuang putri bade di pileuleuhkeun. Ti, taulah. Bagja ai. Kasepuhan, kasepuhan. Kaulah teh ieu teh bungah anu luar biasa lamun dibandingkeun jeung gunung anu cing jalagir di ieu dunya masih keneh gede ka bungah kaulah. Komo deui pan pibesaneun teh jamina wah raja beurat beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah buncit leuit loba duit. Iya sami jami jeguh sareng urang dieu. Pokona tuang putri sareng pun incu mah bakal disebut bebelahan terong. Adu manis ceuk mah oge. Iya. Pada-pada wajah ceritunya. Gitu. Jadi aik kange kaula mamanga teh teuing. Mangga bagja-bagja. Nanging ieu teh parantos. Tapi punten ieu. Kumaha er? Kaula teh parantos janji sareng ieu Ki Patih. Kumaha? Jadi pati-pati kaula gaduh mantu ge nya eta hayang kajelema anu bisa ngelehkeun ieu patih kaula. Ieu anu parantos direncana ku kaula. Kumaha ngir? Saemara? Nah. Tiasa disebut saemara. Jadi saha nu bisa ngelehkeun ieu patih ieu pun adi ieu. Laras? Tah, neme bakal diangkat ku kaula jadi mantu kaula. Suatama? Kaula. Kumaha? Lah nah, atuh we. Etang-etang mecakan ilmu anu kamari teh geuning. Alus lalaki teh ngaranana. Ulah leutik burih anak panita mah. Nying hareupan naon maon oge kahareup. Temongkeun dada teh. Pan kitu ini dadaku mana dadamu? Lalaki ngaranana. Jadi cinekna mah saha anu tiasa ngelehkeun ieu tu patih nagara? Leureut. Eta anu bakal jadi mantu kaula. Hor da teu dibantun calon panganten pamegetna oge. Kumaha ieu mah upami diwakilan gelutna. Wah, tiasa mangga. Mangga. Oh, tiasa. Beres tamah. Temokeun anak panita teh ulah lebak ulah kecing. Sanajan aya kereta api ge lamun leumpang teh mah terus ya jalan. Malah nuruk sakte ulah urangna tapi kereta api nu kudu runtuh. Tak eta lalaki. Nya. Ari hayang sohor. Nya. Atuh nuhun upami kitu mah. Ieu teh dinten iraha bari ningawitanana? Ayeuna ge tiasa mah. Dinyawe di alun-alun.
Tapi panuhun, kumaha? Boh ti pihak kaula, boh ti pihak salira, di mana ayanu eleh ulah dendam. Ulah dendam, omoha, ai carana kieu mah. Nah, ya kedah ngangge waragan, ah teu kedah. Tong disebut raja berat beunghargeun di waragadan kaula. Ieu mah urang nyieun acara dadakan we lah. Nya. Bade sabara hiji kinten-kintena anu anteu hiji heula we. Nanging upami panginten anu ele anu hiji eleh tah pasti meureunan anu da laptar teh rada kurang. Nya. Da biasa urang astina mah pagere-gere sungut. Nya. Sae mangga-mangga. Tah kitu we rupina nya. Kira-kira napati sanggup enggak jagakeun sadaya lain. Ha? Jagakeun sadaya lain. Heeh. Kudu kitu jadi patih mah deuh. Tanggung jawab ngaranna. Hoyong ningal ai putrina teh nu mana? Ah ulah wakal ditemongkeun. Eraan si Nyai mah. Iya. Eraan si Nyai mah panggih jeung jelema teh ngeluk. Iya. Gitu. Saya atuh anger mangga di alun-alun mah tempatna di alun-alun mangga. Tak kitu geuning tam. Imah. Urang ngariung heula kira-kirana saha wae nu rek daftar. Ngawakil temok malah di ditemongkeun ka wani. Temongkeun ka wani lamun ka wani ditemongkeun ge biheung teuing awewe teh bogohna ka Aswata mah. Nya. Wa teh jadi Aswata mah. Itu mudah-mudahan ya maaf ya atau cenah lamun maneh teu bogoh keneh ku aing ya nah amat teu sepuh kitu aya keneh nafsu normal keneh aing teh nepi ka kitu eta ngomong ya nganggap lemah we ka aing teh gede keneh aing teh nafsu teh ya gitu paingan atuh itu muni naon sia teh tadi geuning aya nu dagang rada bencerang oge muni teu ngiceup-ngiceup eh jiga indung maneh mangga atuh anger ayeuna mangga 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 diantos ayeuna diayakeun heula riungan heula kana ngabentuk panitia saimara. Entong, entong. Lila. Tong make jeung panitia-panitia sok. Tugas keneh keamanan ayeuna mah. Ha, timbalan. Sakitu menta supaya sok itu. Menta supaya ngadahar heula nog hayam jeung seprit. Balur kucimane eta leungeun ngaing percaya kana kasaktian mangga paduka diestok tenang sok bentuk eh saurang panitia malah mangga aja hiburan mah hese aing teh geus heubeul hayang nempo nu pasea hayang nempo nu gelut dih kaulah kaulah yakin patih bakal sakti mandraguna cing persanten nyi anu geulis anak ama ieu aman Thank you.
raja. Oh, itu diguguh kumaha lalawara. Iya. Ki Adi, lan kareu. Maha Gusti, ge urang ngadongeng heula sagedeung leuwih. Kining ieu teh naon? Lumampah ka alun-alun ieu teh. Memang aya hal-hal nu bakal ditepikeun. Wayahna pangumumkeun. Itu jelema nu lalariwat bisi rek lalajo. Akang dek gelut ayeuna. Naon dek gelut tapi mah gelut teratur. Ge nu matak dongeng dek heula. Senopati lan patih nagara ngandika aya nang ngon ieu teh Gusti. Iya. Jadi lamun urang ngahulag kana kapalain Nalendra dina harti bakal dipesat urang. Wah, urang nawe cing apal kana adat dunungan. Ulah sagala dicempat keneh sakarepna. Iya, da urang mah bawahan kudu meuli hatena. Oh, pugu we. Ai bieu tamu ti nagara Astina teh de kalamar. Neme teh. Ngalamar sang putri Dewi Purbaningrum. Mustika Dewi, iya. Kumaha karesaeun putrina? Asa ditanya ai putrina mah. Ngan ieu mah karek-karep raja we. Maksudna mah anu di dongengkeun tadi teh ni. Yen cenah hayang pesta nagara, hayang nyaemarakeun budak. Atuh buguh we. Aya jalan kumaha meuntas. Aya nu ngalamar langsung ti nagara Astina. Nya bieu teh cinekna mah urang saemara. Akang teh rek jadi jago saemara. Percayaan teh naik ka salira. Bebenteng nagara anu sasatna dipiagul ku Sang Nalendra. Ya. Nanging urangna we cing ati-ati ulah somong. Sabab di dunya ieu teh bisi da puguh jelema mah heueuh aya lemahna. Aya leuwihna sokeuna ku apes. Keneh lah. Dina sasih ieu mah ninggang dijaya salira mah. Sing percanten kana etang-etangan abdi. Iya. Nyokot tina hitungan naon, tina aboge dibantun. Tina manis pahang dibantun. Ya. Jadi ayeuna teh para kurawa keur ngumpulkeun anu rek asup nu saemara sabab ai calon panganten lalaki mah teu dibawa. Ieu teh diwakilkeun. Iya. Ai urang kurawa mah da bae. Geureu disungut. Nah, ieu teh moal ngaganggu kana anggaran belanja negara, waragadna ieu teh datang tosna oge ka ituna teh bakal aya waragad ieu teh. Tenang. Waragad nama itu ya panglamar. Panglamar tidak ada Astina orang pakai waragad. Tak, cuk itu saya juga nak ayah lewih nak kangen ngomongan jalan. Iya. Kangen ngarehab. Gitu kulat. Iya. Wayah nak mana panisiaan. Ha? Oh, saya. Mangga. Diajar. Kana mah kekedah diajar mangga teh cingnya parantos biasa. Baru kana ayeuna sok nyamut dinu hajat-hajatan teh saha da abdi. Nya ngan teu bisa mukodimah. Oh, diajar sok seburu-buru celukan. Da gining.
wayahna ka sajumlah pasukan para petugas negara. Wayahna tempat di alun-alun kulon wetan kidul kaler jaga. Saeutik gedena ieu teh di alun-alun loba nu lalar liwat anu ulin jeung sajabana tangtuna bakal nyereg bakal lalajo. Wayahna diumumkeun ieu. Yen diayakeun saemara dina poe ieu. Mangga atuh dihaturkeun ka para pamilon di nagara astina bilih kahiji kadua katiluna supados ngintunkeun daftaran saha anu bade ngiring saemara ngawakilan putra Sang Nalendra Prabu Duryodana. Sampurasun. Eta salagarana leres nuhun nuhun pisan anu kaleresan pisan dina waktu saena teh parantos aya anu bade majeng kana ngiringna saemara ieu ngawakilan putrana raja nagara Astina leres saha kahijina ieu da catetanna dibanteun kumaha urut-urutan kahiji kadua katiluna. Tayu mangga diaoskeun geuning ka dihaturanna nini. Nanging dina pelaturan saemara teh ieu teh kumaha wae bilih ieu mah bilih bilih. Nampi. Oh, ieu. Nu kahiji ieu teh saha Aswatama. Nu kadua cinta asih teh sanes cinta asih Citrayuda. Oh Citrayuda. Anak ieu mah jadi panitia teh nepi ka ai panon gede. Iya. Mun 10 kalian panon aing. Atuh anu geuning eta urutan ka 3 teh mah. Anu kadua nama geningan ieu teh Citraksi. Geningmu opatan. Opatan heula upami eta anu jago na wungkul areleh kabeh. Nya wayahna ye meureun Mang Teh Bade Wangsul. Leres. Sae mangga. Mangga antos atuh ditu, teu aya pelaturan, teu aya imarek make senjata sok. Bebas dek make pakarang, dek make katimulan kagagahan, kasaktian kamandragunaan, mangga. Iya. Aduh. Teu dibawa senjata yo. Iya. Nanging aya pelaturan mah. Kumaha? Di mana-mana aya anu semplak tak potong leungeun beh dituna nepi ka maot teu meunang aya tuntutan. Oh, jadi teu aya tuntutan naon-naon, tapi kudu bebas ku cara hukum saya marah. Ah ulah nepi ka paeh we atuh. Hieun meureun. Iya. Sesebut eleh we atuh. Ya pokona mah kitu we pokona mah. Ngan ieu mah bilih aya nu kalepasan. Nepi ka ngelepek. Teu eling. Kumaha sia suatu batang tuluskeun wae kitu. Iya. Rada tengah hati ente. Iya. Malah penting tadi ngimpi ngehujun ente. Yang aswata mana kalau nyari huntu budak nanti. Punten ya. Aswata mama di nomor tilukun ya. Ma? Aswata mama di nomor tilukun. Nah gini imak urutan ke hiji. Tak pindahkan. Nuka dua jadi ke hiji. Nuka tilu jadi ke dua. Ya kitu teu naon atuh mangga. Kitu we eta mah. Sok mangga. Aye putrina tiasa dipamerkeun teu? Eta mah teu tiasa rupina. Mangga kawitan bae ulah.
diaturkeun rupina ka saderek Citra Soma anu bade majeng ngiring saembara. Saka cek payun. Teh kakasih teh baca weh didinya tuh Citra Soma didinya mah ngeras nuhun atuh Mang Soma. Mang Soma teh salah sawios ti Astina ngeras rayi na Prabu Duryodana ulah lalawara adi raja kia kia oke nuhun bade ngawakilan putra pun anak nyata Mandra Kumara putrana pun lanceuk. Putra Tuang Raka. Leres. Sae. Tega Lara. Tega. Pati. Ya mudah-mudahan lah. Tiasa ngelehkeun jago saembara dina harti. Bakal kacanak eta putri. Siap. Kapayun. Ningali tangtungan ge watir aing deungeulna. Hayang mah ge watir totogkeun ka nyahuluna. Jelema bongkok meongeun kieu mah iraha rek meunang. Nah, setengah hina teuing. Make jeung bengkok meongeun teh. Jadi baringkeun jeung itu mah nu tukangeun tuh, jiga papatong gitu. Tah saha teh heuh. Nya siapa ni sia amok? Udah teh we disebut papatong aing. Mun jauh-jauh. Papatong Jawa teh kitu. Mane juga kini-kini Sumatera. Yakin sampean bakal dibikin lamun eleh eta putri? Ya jangan mangga teh teuing. Kaula mah kaputusan raja we pangitan. Iya, siap. Mangga. Parantos siap? Iya. Are ready? Yes. Mangga ulujang. Mangga. Ayeuna kaula ti boncel hiji nyangakeun ka boncel dua. Iya. Cikan. Aku kumaneh naon boa maneh pangna kieu teh meureunan ieu teh jalan pikeun jalan maot maneh poe ieu jiga da putus riwayat teh nya sabodo teuing lah teu dipikiran nu kitu mah nu penting raja kaula sugema we auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim di cai unajaya di darat jaya una nu calik di sirah cai. Sang Ratu Mut Putih bimi menga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem bet balalageur dedemit di dieu. Ulah jahil ulah ganggu ka kaula, kaula ieu turunan ti Gunung Suna. Iya, beh dituun Gunung Burangrang. Iya eta anu gubragna teh ka Gunung Buraong. Mana karep we jajampean eta. Karaosnya rada lieur, cekap cekap. Wah, wow, mun geung cekap nu teh. Nyoan tuh asyoyo
hadepi sanjeun awakna duh. Jeung eta ngampul awakna kawas ninggang karet teh aing. Kasepuhan tingali ta jago Astina rubuh hiji. Tah ini. Dihaturkeun ka sesepuh ti nagara Astina. Ieu salah sawios Kurawa Namru di lapangan ieu. Ya dihaturanan lingi. Da eta atuh da muni keukeuh hayang pangheulana hayang pangheulana. Teu nalipak maneh ti tah Aswatama. Naon kapan Aswatama dipanurikeun? Hese. Kumaha? Eluh. Eluh. Kumaha kasep? Jeung maneh sakalian gelutna. Hor. Ongkoh maneh nu nuliskeun kana langsung aing pada ditulis tongong. Nepi ka nyurung-nyurung akibatna rek maehan ka aing awas ya ku aing penting engke di ala ku aing ningali kieu. Eh, sinuna kandung tuhut. Nya. Tah upami ti asa mah asa tama pamandarikeun. Saha asa tama? Ya, mun bisa mantong tulus asa tama mah. Nya. Coret-coret deui mun bisa mah. Sok aya bagian kadua saha bade langsung atuh ku salira. Ada teu bisa gelut aing mah. Nah. Ih, sok celukan deui. Tah kitu urang Kurawa memerukan geura de sungutna teh. Hoakna mah tarik. Mangga dihaturkeun ka undian anu kadua ayeuna. Ya eta citraksi. Sok atuh angger citraksi. Ayo kamayu kamayu kamayu. Mayu. Senopati. Ulan aing di dieu dina papanggungan. Papanggungan anu tos permanen eta mah da di alun-alun. Sahab ye nu eleh. Urang lain ngaranna. Citra Soma Gusti, Citra Soma. Nuhun, heeh. Sok lah pokona anak aing jaminan nana eleh patih aing we. Mangga dihaturkeun. Hari aing disurung-surung titah ka dieu naon ya. Aing teh hudang hees demi Allah aing mah. Hah? Sok lawan, lawan. Lawan, lawan teh. Hay hay hay. Patih nagara bejana nya. Ya. Aduh, sorry euy geus hees be teh. Ari anjeun dek ngawakilan putra raja Astina. Kumohon ngawakilan jeung kuring teh dongkap ka dieu teh. Bade ngalamar kinten-kintenna. Ditampi pun anak anu ngaran Mandra Komara kasep demi Allah aing mah sok. Tingali keneh buktikeun beda jeung uing pamana uing ngabedegong. Tak itu kinten-kintena lain ngalamar imah bisa putri dikawinkeun tapi eleh gelut kaula. Tak anjeun ayeuna jadi patanang anu kadua. Gelut jeung kaula. Saha anu ditah?
Nunita gelut teh saha? Heuh pandorna ngadaftarkeun. Goblok teh. Mun urang mah anakna tadi sosorongos saja jalan keamanan keamanan di jalan. Ngajujurung batur ah kuring mah teh hayang gelut demi Allah euy leuleus euy. Iya. Jadi moal tulus gelutna. Ah, ditaku saha gelut. Teniat gelut. Ieu mah ditarima ngalamar moal. Heuh kudu gelut heula. Ah, atuh cilaka kitu mah. Iya. Sorry eus. Poe ieu mah uing leuleus demi Allah aing mah teuing isuk mah. Heeh. Bu, itu. Lain eta teh sa geprak-geprak acan. Teh sa geprak-geprak acan eta ujung ngaleot. Ku polototna oge. Nah, nepi ka kitu. Pogo-pogo deui. Ta kumaha eta meunti ka sa geprak-geprak acan? Jeung sia goblok gelutna. Naon eta? Aing ditulis tongong eta gelut. Tanya heula aing lah daek henteu. Aing sugan teh wani ah. Yo didaftarkeun teu pukul-pukul teuing. Jeung sia. Geuleu aing. Rupina Unian anu katilu dihaturkeun eda Nusara rumping nemete menta dicoret mangga langsung ke Aswatama. Aduh Aswatama ya. sok kada urang tiup heula prakatkeun timbalan kagok era atur ka manakeun mundur sesek musan Aswatamanya Aswatama tiasa baka kagonol sang putri sang sudewi yakin tiasa ngelehkeun heula jago saemara anu kakasih patih purbadenta anu dina waktu ayeuna parantos katingali kasaktianana ya sampun kadieu datangkeun. Mangga diaturanan lingi jago ah. Lain aya eueuh rencana ti tadina mah ti isun si Emara teh nya. Aduh. Lain nu lalajona ge eueuh. Oh, da kudu diumumkeun atuh pisabulaneun deui. Kudu dibewarakeun. Da ieu mah dadakan. Keun bae acara dadakan ya. Mangga Wilujeng. Aswatama iya. Tiasa ngelehkeun jago saemara mangga putri candak ti nagara. Ulah wae ka gede hulu sampean. Gede hulu naonana? Ayeuna keneh baka putus royat. Mangga. Latina mangga. Mana.
dihaturkeun ka saderek Durna Ramana ieu Aswatama Canak. Aduh, asyaku kabina-bina teuing nanasiban. Kumaha tatuang putra anu dianeukeun teh? Da nyeri beuteung eta budak teh. Sapoe bieu 7 kali ka pasilinganana. Nuju mencret pun anak teh. Ngan kana perjuangan anak Aswatama. Aswatama. Eulah. Amwa. Cek ama oge tong disanggupan atuh sakira-kira gering mah. Ngomong we teh tadi. Aduh. Lapur ama. Ulah dilayanan ieu. Ha balik. Balik. Balanya. Ada wanita ge urang ditu mah loba batur rampogan. Aye sorangan-sorangan mah da moal wani moal. Nya ge dina wani maksakeun maneh teh teh. Ti, kaulan. Ha syukur ai, bunga aing bunga. Anu penting mah raja urang ge sing bunga. Sia. Sia. Panisia. Kulan, Gusti. Heeh, nuhun sok euy. Sebarkeun ka kampung-kampung ka padesaan plakat-plakat yang diayakeun saemara. Saha nu wani ngelehkeun jago saemara dina harti bakal hadiah meunang hadiah putri. Malahan bakal langsung diangkat raja ku euy. Tapi jelemana beunghar. Nu sangsara mentong ahera aina. Ya sae. Di golongan raja we golongan raja. Mangga Gusti dah. Oh kitu geuning kapalaina Lendra. Tangtuna oge meureunan aing teh kudu nyiapkeun aina teh da ieu kaayaan tempat kieu. Daruratnya meureunan dek diwangun heula we. Kai-kai bakal dicecep-cecepkeun unga juru bakal make hahalang bisi beuki engkena mah di kalangan ieu teh bisi engkena bisi nyarere nu lalajo nya pokona mah geuningan tong boro make jeung eta sanajan di kalang oge nu lalajo mah anggere nyeret nya komo aing ngabendoma nya ngaleutikan kalang teh doma teh munurna teh ngan ukur 2 lengkah we ning. Iya, heuh atuh aya ku kitu teh mah urang teh da puguh tugas raja anu kudu dilaksanakeun. Heuh. Kitu de, hayu. Carios Arjuna Panengah Pandawa deudeuhus ka Durna cenah nuju angkat ka luar nagara. Ku kituna Arjuna ngabujengan Resi Durna aya di satengahing marga.
nyeping netra danan jaya. Sang yang rawit katawangan awarlan mega putara, laan mega putara. Arjuna panengah panawa kaayaan nuju baluweng, nampi pansen tinalendra Prabu Yudhistira Raja Amarta. Oge sadayana anu aya di Amarta pada bungbeng kakulon kawetan kakidu kakalero ge tataros. Wireh di nagara Amarta kalengitan layang jamu sekalimusada lambang kagungan nagara. Lengitan pelebih hilang tanpa kerana duka kumaha duka kusaha. Sarang di mana ayana ayana. Nujung ngahuleng ngaraga meneng di satengahing marga sapraptanipun ira sidruna. Anu ngahaja bari di tepangan teh mulih ti nagara purbakan sana. Saha tetengah janteng? Geningan Kangjeng Rama, ama? Aduh, Arjuna. Para Kurawa, ya terus terus maju terus maju terus maju terus maju balik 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 terus terus. Terus. Gotongan Mas Pisis kemarincing itu cuma tentu syawara jualan ke dahar. Kecerkeun beak gitu di jalan anu ngabegal bebeja mah. Kana tanggung jawab ku mamang lah. Iya. Bebeja kadudungan mah ya rampok kitu. Iya. Haturkeun semah pangabaktos sama. Nah, de ka mana? Anu mawi. Putra teh dongkap ka jajar Sokalima. Kumaha? Nanging nya kitu. Nuju suwung geuning di Sokalima teh saurna ama nuju angkat ka nagara purbakan sana. Benar, benar, benar. Karek balik kita. Aduh, lamun kita tadi ibu dak ayaknya, mau teu eleh ku jelema ieu. Nya ge lungguh jago ieu mah hiji. Ngahaja ka jajar Sokalima. Leres. Ngabantun oleh-oleh mah ditu we dikantunkeun. Aduh, nuhun. Kumaha geus usum buncis ditu? Pang bejakeun ka Haji Rono. Nya. Menta kitu 3 kilo mah. Ngeunah teh dipake coe sama. Timbalan. Dihijikeun dipasangna teh jeung cangkang akua. Raos amah henteu. Numawi. Putra Arjuna teh nampi pansen jelaran kayaan baluweng sadayana margi di nagara Amarta teh kaicalan pusaka lambang kagungan nagara. Hah? Dedengean teh lambang nagara? Leres. Layang jamu sekalimusada teh ha? Timbalan. Kamana? Numawi teu aya. Tuning. Numawi dongkap teh kaula teh seja nyuhunkeun pitulunge manawi aya bombolongan. Da di nagara Amarta teh sajumlah sesepuh teh teu metu sadayana. Ah da bararohong atuh. Bararohong urang Amarta mah. Panita teu mempan. Jelema sakti teu mati. Anu pinuh ilmu ge teu metu. Paranormal lalaas
dukun lumpuh teu aya ilmu anu tiasa ngawartoskeun kedah ka mana milarian eta pusaka. Atuh bung bang meureun di ditu teh nanya. Leres. Manawi amatiasa nulungan bonggolongan margi salira mah hiji pandita, dua da puguh gelar na gedangiang. Ada eueuh deui di dunya anu boga gelar dangiang nitang ti ama. Moal aya dua, moal aya tilu dangiang dorna disebutna ge. Ai dangiang naon cing? Sok malah sok dipake ka kawen dangiang dorna ruwat Balajaya. Ha? Ngan aya nu sok diheureukeun dalang teh bakal kawalat tah. Nah, dangiang dorna nginang ruwat Balabala. Nya. Kawalat teh naon? Kawalat. Kawalat teh dinge di mana urang lapar beas teh sok dikawalat, diliwet eta. Aeh. Heeh. Kinten-kintenna eta pusaka teh. Oges mulih di nagara perubakan sana teh ngalamar nya budakna mah geulis arjuna. Subadra Srikani teh tah eleh tah. Sakareretan ngaliwat eta budak aduh alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi enah bawa ti kudrat. Ka Arjuna mah eueuh di mana-mana awewe anu teu anu nampi ka Arjuna. Marukana Arjuna teh pamajikanna teh loba anger eh daek deureuan ku Arjuna mah. Iya. Manawi aya bonggolongan kedah ka mana milarian pusaka nagara ah nah meni da teu dikurunangan kana jauh atuh eta mah sapanjang ieu mah sapanjang sapanjang nagara Amarta ngukut jurig jarian sapanjang di nagara Amarta aya jelema anu jadi tumila musuh jero simut manganeuh disebutna tah moal oleh kitu moal oleh kaleungitan pan lain sakali dua kali tiba heula mah kejeung leungit pancarobah leungit sagarupana nya da bangsat dari kukut wae atuh moal panggih apruk-aprukan sarana nepi ka tungtung langit nepi kana lak-lakan naga moal. Aduh. Naha ieu teh leungit ragrag atawa napi aya nu maling? Kinten-kinten. Saha anu malingna? Bangsat nu malingna mah. Amate kungsi baheula teh meuli gamelan. Wayangna kumplit. Mimitina puak paok gugunungan. Marukana gonewa disebut-sebutkeun. Emong ngamodal mah. Imbalan saha cing sok oncom meos kitu saha cing saha geuning sok deukeut jeung Arjuna tak kulawarga tumaritis teh bangsa tungku teh murukana si sepot onaman tarapati puak paok tanu hiji nu panengah si dawala nu sok puak paok mah tah eta jelema ngalemet mah ulah warga si Semar eh tapi ulah cek ama ya bisi pajarkeun ngaliarkeun daun jeli ngaliarkeun talus atuh ta eta wayahna kasep entong diantep jelema kitu mah tuman
lamun eta jelema geus eueuh tah kapanggih pusaka salah cerita. Kurang ajar. Nah, dipake naon teteh? Ah, hayang we maju meureun sabab naon? Pandawa pangna maju teh ku ayana Yudhistira nya ka Kalimusada. Si Dawala teteh baheula boga cita-cita hayang payu dagang. Pasti ku si eta. Upami kitu carana. Ku kaula diwara malah ditugel jangga lamun teu masrahkeun eta pusaka gara pek olok siksa sabab si Dawala mah lamun can disiksa kulawarga Semar mah tara ngabejakeun tara ngaku yang barina ge da moal dosa dijamin tah lamun maehan si Semar si anak-anak moal doraka moal sabab naon da lain jelema dibatas ku pangeran oge maehan maulah ka sireum-sireum oge ulah dipaehan sireum da si Semar malah sireum. Aduh sadaya-daya ama entong diantep paehan ayeuna keneh kaula bade mios ka tumaritis di podaran anak-anak si Semar jeung si Semar pek warga tumaritis pararae. Padahal teuing. Lahir teu lahir dulur ge lain. Nya ngan dosa we urang make dosa anu teh keur antep. Eta dipaehan ku Arjuna keur bae da kududunganna. Naon rugina keur urang? Hayo tuluykeun lumampah. Inggih. Kayu agung babar wete sami rempel godonge rempel godonge sami pang-pang sekar mekar inggalih ke andele si pandan aru si pandan aru panglus lampah ke punia Arjuna anu parantos lebet pangaruh parantos ngaraksuk kana kalbuna jelaran anu di pika guru pisan Yaya Dorna maklum anu parantos taklid ka guruna sagala rupa dipercaya ngagidik lumampah ka tumaritis nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadakan kacarios kampung tumaritis desa Kenagoro. Ya. Cing, kakang ilang kada kitu su. Urang ngepak barang itu. Panen deuleu wate cu. Oh, ngan geus diborong keneh ka Pa Haji Rono deuleu cu. Atau si gareng tomat si cepot wortel ih aing ngaran-ngaran di kampung mah ucu lamun teu kitu rek ti manahiru era ku disebut hirup aing ngaran hirup teh aktivitas kudu aktif. Darumasa hirup teh loba pangabutuh aing ngaran-ngaran hirup mah kumaha we carana pikeun manjangkeun hirup sagawe-gawe uja
sanajan BBM naik, kapan teka pangaruhan teing kumaha nabu beliun ai urang daek berkarya menyecu. Semar semar ya we semar ya winangun semar kuncung dan narulu siti bentar kang puputer kang dadia pakuning alam cahayana hayun sasmita cu paingan cek hariringnya cu abong kena hariring lain anu kuring haleang lain nu urang sabab hariring teh gening nu maha wening haleang nu maha wenang cek hariring ulah waka suka seri muncan pangih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduh haja ucu urang mah hirup ngan ukur derma derma ngalakonan ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing rido hirup teh diatur sabab leupas tina aturannya aya mamalahna kana dirinya cu dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nya eta ari ibadah teh eta teh panggupae pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana. Hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha teh tapanggupai. Komo cek haleuang leuwih jero mah geuning ucu gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu hayu mulang pulangkeun ka nagarana nagara anu baheula nagara tunjung sampurna nya eta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang alam padang poe panjang alam nu teu kaselang-selang.